Suai jukutna. Suai ngarah ecis ka tempona. Akang? Neng. Bade ka mana menyerebo gitu akang teh? Ih, akang biasa ke sawah, Neng. Ini bade naon? Murad pagawean akang mah murad. Oh, jadi gara kang ya kang ngebalakan ya. Gimana, Neng? Suaikeun kana ya kang? Rempet ieu Oh, balak. suaikeun atuh. Ting, bener we Neng nih eces kieu. Ayahnya kangnya. Liangna. Tuh, Abdul ge disuaikeun Nah, kan? Neng gede. Ayaan kan? Sok geus eupangan sok. Sok, Tuh. urang panas lah ya, urang lakas. Nya sok atuh geura sok. Ini gede ieu Neng. Tah di deuk geurang kang ya. Coba Neng tadinya. Usaha mah engkan naon wae. Ulah sok urek capek Tara Kang mah. gawe genah Naon? rada hese Kubu we. ngomong nganggur teu hadi Hade nganggur mah Neng. isuk-isuk geus ngabaku Ngabaku Akang mah ka sawah. ini kasar wah geus tangtu Najan teu buka sawah ge, ka sawah. lempang sigan ulah lesu gernyangkan di imah bisik di suai jukutna Jukutna. ngarakate pongnia tuh aja sakangnya kan Eces tegas. disidik-sidik tayang tah ada liangna Ini wadah. ngarah ecis engkan katampona Eces ini Neng. diasukeun engkan ngalauna eupanang kang eupan Oh, mana? belut nyorang tarik pisang dipesat mani ngajengkan ieu kerangkang eupan belut tadi kamu tuh kan geningan kita beunang kang mah esot deui meureun kang Nyamani rawing masa. rupana mah teu aya nya Sentak sekali. suatu eupanan deui sok Kita malam benang Neng. gedenya kang nya Weh, wadah bener tuh. panjang teh kan Panjang deh. mau ka hamun beunang banyak kang nya Semugi dong Neng. Kita mah. kan gara-gara ari murang belut Jadi gara-gara aja Neng. pamajikan ari ngajak ribut Nah, atunya lah. beteng genut kadang belut iya gawe ukur ngurang belut nah teh di pagawean dong kang teh waktu belut kan Pagawean teh rarese Neng. rausan ieu nya kang nya Nya buka terus pada melang kieu terus biasa. biasa merenya Jadi dikeureuyeun Neng gitu lah. nah mos biasa dengan lindung dengan balama Nyeta mentah ku akang disuai-suai teh. Karena tembong liangna. coba bieu suaikeun kan Liangna aduh Neng. geura sok deui geuranya Ih. usaha mah engkan naon wae ulah sok berkat capek gawe genah rada hese ngomong nganggur teu hadi Jadi sangka batur. isuk-isuk kang mah geus ngabang